Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innalil muttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidzaba jazaa'an min rabbika ata'an hisaba. Surat non bu? Surat An-Naba bagian terakhir ayeuna teh nya dari surat An-Naba. Ayat sabaraha? Ayat 31 dugi geuning lalancarnya ciga nama katambul An-Naba wae mah. Palinter tong diwartoskeun di ayat tulisanana emang kaling direkam. Nah, surat An-Naba, surat kasabaraha An-Naba teh Bu? 78 nya satos surat satos surat naon Bu? Al-Insan, Al-Mursalat, Al naon Bu? Al-Eldul hari Al-Mursalatnya. Nah, satos surat Al-Mursalat nembe surat An-Naba, satos surat An-Naba nembe surat An-Nazi'at. Nah, nembe surat An-Nazi'at. Ari surat An-Naba diturunkeun satos surat naon? Ustad tong narasna eta cenah. An-Naba teh diturunkeun satos surat Eta Al-Ma'arij bunya tah kada bisi tepang deui ke ditaros deui ye. Jadi surat An-Naba teh saya tidak akan bosan untuk mengulang Bu. Pokona mah terus da ilmu mah kitu nya. Hilap emutan deui, hilap emutan deui, engke mah lami-lami hilap tah sahana nu ngemutan. Tenang gue salamikeun aya nu ngemutan atau ngariwang. Jadi surat An-Naba teh surat ke 78. Satu acana surat Al-Mursalat. Berarti Al-Mursalat ka sabaraha? 77. Terasa atau surat An-Naba surat An-Nazi'at. Berarti An-Nazi'at surat ke 79. Diturunkan satos surat Al-Ma'arij. Ari disimpen mah satos surat Al-Mursalat disimpen, tapi diturunkan mah satos Al-Ma'arij. Benten teu Bu? Benten nya ari ieu mah satos turun Al-Ma'arij. Upami dina mushaf disimpen satos surat Al-Mursalat. Jadi ibu teh nuju ngurut dua. Hiji ngurut berdasarkan dina mushaf. Dina mushaf teh surat An-Naba disimpen satos surat Al-Mursalat eta dina mushaf. Tetapi berdasarkan urutan turun surat An-Naba itu diturunkan setelah surat Al-Ma'arij. Nah, tos beres An-Naba teh sabaraha ayat Bu? 40 sabaraha?
Nya 40 entos. 40 ayat sabaraha kalimat? 100. Tuh, Bu. Oke, tacan beres ya ngabahas yeuna. 173 kalimat, ayat sabaraha huruf? 770. Tuh, Bu. Jadi, ibu teh nalika ngaos surat An-Naba tikawit amma, dikawit naon, Bu? Matak disebutna juz naon? Tah, Bu. Jadi disebut juz amma teh ku sabab juz ka-30 dikawitanana ku naon? Ku amma. Matak we disebutna juz naon? Tah, gitu juz amma sabab juz 30 teh dikawitanana ku lafad amma. Jadi we katelah juz amma. Teh nya, Bu. Tah juz amma teh atanapi surat An-Naba teh sadayana ayat 770 huruf kali 10. Jadi sabaraha, Bu? 7.770. Nalika urang tamat beres mengawas surat An-Naba 7.770 kebaikan yang akan kita dapatkan. Sasurat sabaraha menit? Sabaraha menit, Bu? Paling 10 menitan, Bu. Nu karaos mah nya kirang langkung sekitar 10 menit kebaikannya 7.770, Bu nya. Kebaikan yang kita dapatkan hanya satu surat saja, Bu. Teu seueur ngaluangkeun waktu sabaraha menit? Ngan 10 menit. Bandingkeun jeung nonton si Andin. Aduh, keukeuh eta. Seem sabaraha jam, Bu? Berdapat berapa kebaikan? Punya jauh sekali gitu kalau mau dibandingkan ke sana. Nah, beres. Ini surat An-Naba sebagai pendahuluannya saja. Hari ini kita akan bahas bagian yang terakhir dari surat An-Naba, yaitu ahwalus su'ada. Apa, Bu? Naon ahwal teh? Ahwal halun atau keadaan, kondisi as-su'ada, orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang beruntung. Ya teh ngobrolkeun ibu, ya teh ngobrolkeun urang, Bu. Iraha engke di akhirat ketika terjadi hari kiamat, ketika dalam Quran diterangkan yauma yakumur yauma enggak atuh, Bu, bantosan. Yauma yunfakhu fisuri fatatuna afwaja. Tah, Bu, ieu nontos teh geuningan. Yauma yunfakhu fisuri fatatuna afwajan. Tah, Bu, ketika sang sakala di kumaha, Bu? Fisur, ditiup. Fatatuna afwaja, maka kalian datang secara bergerombol, berkelompok, berbondong-bondong. Punten, Bu, secara afwajan, secara berbondong-bondong datangnya sesuai dengan kelompoknya masing-masing. Maka nanti secara garis besar ini terbagi kepada dua. Ada as-su'ada, tah, Bu. Aya deui asyaqawa. Naon asyaqawa, Bu? Asyaqawa sakyun, sakwah ini golongan orang-orang yang celaka. Golongan orang-orang yang rugi, Bu. Tah di dieu asyaqawa. Ku Allah disiapkeun inna jahannama. Apa, Bu, bunyinya? Ngalah tuh. Inna jahannama kanat mirsoda. Ku Allah disiapkeun neraka jahanam litogina ma'aba labisina fiha ahqoba. Terus tabu ieu teh nerangkeun asyaqawa, nerangkeun jalmi-jalmi anu cilaka, nerangkeun jalmi-jalmi anu rugi. Nah, sabadana nerangkeun anu cilaka, nah baru nanti menerangkan as-su'ada, orang-orang yang berbahagia. Tah, Bu, ini gaya bahasa Quran. Jadi Quran masuk sabanding
Lamun tos nerangkeun nu kafir kadituna nerangkeun naon? Nu mukmin. Lamun tos nerangkeun ahli neraka kadituna nerangkeun tah Bu, Quran mah gaya bahasana teh kitu. Silahkan Ibu cek. Hampir di setiap surat selalu ada bandingannya. Supados urang teh gaduh pilihan. Bade jadi nu mana? Bade asyaqwa, bade asuada. Bu, cita-cita matong pameng. Hadieu yeuh. Asuada ngan kade Bu. Tah, kenali ciri-ciri asyaqwa. Orang-orang yang celaka. Aya budak, ya Bu, budak. Bu, sakola, urang kali sakola. Sakola tara mabal oso. Sakola tara mabal oso ngapalkeun tara kemampuan tong disebut bodoh bulah tegena. Kemampuan ngan sakituna gitu. Cik kira-kira Bu naik moal eta budak disebutnya padahal ujianna teu acan ibu majul suudon we moal. Ujianna ge teu acan ya Bu, tapi ku urang teh tos bisa kabaca. Sakola tara nya diajar tara absen 3 bulan. Tong pameng. Ya Bu 3 bulan teh nya Bu, absen 3 bulan. Wah, pokona Bu meujeuhna teh lamun teu lulus. Tuh, ceuk urang teh meujeuhna. Tah nya Bu kahartos aya jalmi Bu salat tara, sedekah tara, zakat komo ngaos hayang lebet ka surga gaduh orang jero. Meujeuhna teh Bu lamun lebet ka dieu sakowah tuh da kahartos ku urang teh meujeuhna nya lebet ka dieu oge naha gaduh amal naon jocek ibu teh gaduh orang jero. Tanya Bu kenali ciri-ciri orang yang akan celaka hiji naon Bu? Orang nu bakal celaka teh inu kantos teh geuningan nya atas naon? Tas silap deui. Satu cenanya Bu tidak mau mengingat Allah. Nah hiji apa Bu? Tidak mau mengingat Allah. 2 cirina celaka teh keras hati. Tah keras hati teh ciri jalmi alim mengingat Allah. Jadi eta mah bakal klop Bu, bakal nyambung. Jalmi yang orang yang tidak mau mengingat Allah, orang yang tidak mau menerima kebenaran, walaupun kebenaran itu nampak di hadapannya, pasti hatena keras. Nah, yang ketiga, setelah tidak mau mengingat Allah, keras hati, pasti kadituna teh ar-raghbah fi dunya, rakus tamak karena urusan dunia. Kengeng teh Bu urang hoyong mobil. Kedah ibu tong kengeng-kengeng pamang lah. Hoyong ibu gaduh bumi. Cita-cita mah sok we Bu nya. Hoyong gaduh kendaraan fasilitas dan sebagainya. Bu tong pamang silakan Bu, tidak apa-apa. Yang dilarang oleh agama itu bukan ingin fasilitas duniawinya, tapi jangan sampai kita menghalalkan dengan berbagai macam syarat. Tong dugikeun ka urang teh nya Bu menutupi keinginan dengan sesuatu yang dilarang. Ari kahoyong memangga dan normal manusiawi itu silahkan, tapi jangan menginginkan sesuatu yang haram atau menginginkan sesuatu dengan cara yang haram. Wihande Bu, jangan menginginkan sesuatu yang haram atanapi menginginkan sesuatu dengan cara yang tah eta nu dilarang ku agama mah. Ari hoyong mah kitunya eta mah normal manusiawi. Silakan Ibu, dari dulu juga ya. Matak kapungkur Bu aya dina hadisnya. Aya ibu-ibu ngagendong orok masih kene nete gitu nya. Masih kene nete. Aya pemuda ngalangkung. Sanes pemuda atuh Bu. Ya masih muda lah dikatakan muda. Orangnya sukses Bu. Bonghar, segala gaduh, kaya gitulah. Nya tong ninggal kabi Bu, ieu mah kaditu. Doh. Wah Bu, kasep beunghar, idaman we pokona mah Bu. Matak eta si ibu nuju ngais budak. Ya Allah cenah. Jadikeun budak ieu ciga saha? Ciga pun pemuda eta. Gitu. Duh Bu, gagah pisan atuh. Tos kabayang ku sepuhna nya ya budak bakal pisukseun gitu. Ciga budak eta didoakeun. Pek teh datang ka Bu hiji deui.
nyakucel kumal bu pokoknya mah bahkan dikatakan dalam hadis itu hamba sahaya kumaha ta cek sepuhna ya Allah tebihkeun ampun para luntong ciga kitu mun urang mana uzubillah jo kikituan ibu-ibu mah gedengan naon bu jo ngaguratan kitu duka naon hubunganana yo kikituan tabu mun ayeuna mah eta bu orok biasa nyarios ya wahai ibu cenah aku ingin seperti hamba sahaya itu nah cenah ruwaseun ta bu nah nanti silakan nanti dibahas ada beberapa bayi yang bisa berbicara itu diantara mukjizat termasuk ta orok nu ieu punya nuju digendong kenapa cenah karena orang yang tadi adalah calon ahli neraka sementara budak hamba sahaya itu adalah ahli bu si ibuna nyarios ciga kitu hal yang wajar pikabitaheun teh naon dan normal manusiawi itu mah bu hoyong ninggal ciga kieu hoyong ninggal ciga kitu silahkan tapi ingat jangan menginginkan yang haram atau menginginkan sesuatu dengan cara tah eta bu tah tilu nyambung eta teh bu tidak mau mengingat Allah pasti keras hati lamun keras hati pasti kadituna teh bakal rakus bakal tamak karena urusan dunia nu kaopat atulul amal panjang angan-angan panjang harapan panjang keinginan kepada sesuatu yang mustahil terwujud jika orang hayang umur panjang 1000 tahun eta mah mustahil terwujud ya bu hari ini mustahil terwujud kenapa umat Nabi Muhammad kata Nabi itu tidak akan jauh daripada 63 langkung weh tidinya langkung tidinya war naon bu waspadalah ngan kade tong pedah masih kene 17 teh acan 7 hiji jongjon we kematian tidak mengenal usia nya bu tidak ada di dunia yang tahu kapan dan di mana manusia itu akan mati teu apal ibu lahir di Cipagalo bisa janten ngantun ke nama di Mekah nuju ibadah umroh aduh sanes amin bu ya bu tidak ada yang tahu tahu anu ngantun kena di Mekah lebat surga lebat neraka tuh kada di orang tadi nyabu sok gegeran hoyong di ditu cenah sugan we ari Abu Jahal ngantun kena di mana yang penting mah orang na soleh teu ta eta nyabu silakan gitu nah tidak ada manusia pun tidak ada satu manusia pun yang tahu kapan dan di mana dia akan wafat gitunya bu kerjalmi anu betah di dunia pasti kematian teh sesuatu yang sangat menakutkan sesuatu yang sangat tidak diinginkan nah betah di dunia taros bu kanu teu damang karos bu kanu ripuh kira-kira hoyong naon tuh nya bu nah makanya manusia itu ada yang menginginkan mati ada juga yang takut kumaha atuh urang mending takut mati mending berani mati ibu pada jantan pasukan yang berani mati pasukan yang takut mati tahunya urang teu kudu sieun mati tidak juga harus mengharapkan kematian bu tos dongkap waktos nama pasti datang wihande ibu kalau sudah datang ajalnya pasti datang tidak ada seorang pun yang bisa menolak kunaon tah kamari bet ngantunkeun kunaon kamari bet ngantunkeun punten punya ada orang meninggal kunaon bet ngantunkeun tah gitu walerna tos waktosna nya bu can waktos nama ngagak jeleng tungtung nama naon awak we ruksak maot henteu pan kadongengkeun geuning hoyong bunuh diri neangan tatangkalan cet gitu jol mungkut tali ka dieu bohong pek teh awina bu semplak isukna nyarita ka babaturana untung cenah aing bisa ngojay sing goreng wek bunuh dirina handapun walungan semplak gujubar teh untung cenah bisa ngojay eudeuh moal yang maka aya untung bisa ngojay segala bu nah nih panjang angan-angan ciri yang keempat orang yang akan celaka panjang angan-angan kepada sesuatu yang mustahil terwujud
Kalima, ciri orang yang celaka yaitu qillatul haya, rendahnya rasa malu, tegaduh kaisin, nyebu pasti akan celaka. Bagi Allah Subhanahu wa taala sangat mudah untuk menghancurkan seseorang atau bahkan sebuah negara. Gampil bu, cabut we ka erana, hancur sebuah negara. Nya di Jepang ada tren lebih baik mati daripada menanggung malu. Di urang mati balik, mending kene nahan ka era daripada teu gitu bu. Urang mah beda saeutiknya. Eta geuningan asa gagah ka dieu nganggo rompi oren, aya tulisan di dieuna teh. Naon bu? Tahanan. Asa bangga we ka era jongjon we bu. Tahanan, korupsi triliunan, miliaran. Ih, jongjon we masih kena bisa tersenyum kepada media. Yo, kiki aneh. Aduh bu, di Jepang mah lebih baik mati daripada harus menanggung malu gitu bu, luar biasa. Tah bu, ciri-ciri orang yang celaka. Beres tak ayat 5 ya bu. Nah, Allah siapkan nanti di hari kiamat itu manusia secara garis besar terbagi dua. Satu syaqawah, nah orang yang celaka. Yang kedua as-su'ada, orang yang akan berbahagia, mendapatkan keuntungan. Ieu mah saha? Ta ieu ayatna bu, urang dibahasnya sok tinggal. Satu. Nih bu, ayat ke-31, innalil muttaqina mafaja, sungguh orang-orang yang bertakwa mendapat kemenangan. Sahanuk bakal kengeng mafaja tuh? Al muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Di antara tujuan saum la'allakum tattaqun, supaya kita menjadi manusia-manusia yang bertakwa. Ibu tuh sabaraha kali ngalaman saum? Pang anomna di dia aya bu kanu 40. Aduh. Ibu ujung-ujung ditaros 40 teh. Pang sepuhna ayat 70 bu. Suur, aduh suur cenah. Nya 70. Taruhlah kita pertama saum mungkin pertama ikhtilam nya bu usia 17 atau sekitar belas-belasan lah nya. Berarti itu sabaraha kali saum tah? Salami Ramadan. Ayat 7 kali? Langkungnya 17 berarti genep 40 mun 40 tahun teh berarti teh sabaraha kali bu? Entos 20 langkungnya. Lamun 70 30 kali 30 lebih bahkan 35 mungkin kira-kira ya. 35 kali mengalami Ramadan. Pertarosanana bu, Rasulullah sabaraha kali saum Ramadan selama sepanjang hayatnya. Eta we bu nya turun ayat tentang Ramadan tahun kasabaraha? Tahun kedua hijrah. Rasul ngantunkeun tahun 10 nya bu, berarti sabaraha kali? Kirang langkung 8 kali. Seueur saha Rasul sareng ibu? Takwa saha ibu sareng Rasul? Kuduna mah leuwih takwa saha bu? Tuh nah pan urang mah leuwih mineng saum Ramadana. Pan saum teh kanggo nyetak naon? Manusia-manusia yang bertakwa. Harusnya kita jauh lebih berkualitas dibanding dengan para sahabat dari segi ketakwaan anak gitu bu. Tanya sementara dalam ayat ini sudah sangat jelas Allah mengatakan bahwa yang akan mendapatkan mafaza, yang akan mendapatkan keuntungan teh saha? Jalmi-jalmi anu tararakwa. Nanti kita akan lihat bu, kunaon dinu ayat ieu beut dikawitan nganggo inna. Inna nganggo naon bu? Talil muttaqina. Nih bu, sekediknya rada pesantren. Aduh. Ya pelajaran pesantren sama-sama bu. Lihat bu, 1, kenapa pakai inna? 2, kenapa lapad mutakin didahulukan? Padahal asal dari susunan kalimat ini inna asal nama kia bu.
Inna mafaza lil tah kawit nama kieu susunan aslina teh. Ari dinu ayatna saha heula mafaza heula mutakina heula. Tah dua kunaon bet mutakina heula. Tilu benaon di dieu bet nganggo mafaja. Ari mafaja teh hartosna naon Bu? Kemenangan. Ari kemenangan teh surga neraka. Tah naha bet nganggo lapadna al jannah. Bet nganggo lapadna mafaza. Nih Bu, ayat 3 masalah setidaknya. Satu, kenapa di sini menggunakan inna? Inna itu dalam bahasa Arab sebagai penguat. Supaya orang teh beuki yakin jalma nu takwa teh bakal kengeng naon? Mafaza. Ibu kalau menemukan dalam bahasa Arab pakai ada inna di ayat Quran, eta teh sebagai penguat, sebagai penegas. Teu kedah ragu-ragu deui. Bu, aya jalmi nya ninggal tabrakan di payun. Ibu, kamari abi ninggal anu tabrakan. Ah, teu percaya. Demi Allah tah demi Allah tah ceuli. Nepikeun ka kitu tanya Bu, orang Sunda mah dikeun ka aya kitu sagala. Nukun ka aya sumpah teh demi Allah wa Rasulullah cenah. Saking hoyong naonna Bu? Hoyong dipercaya. Tah Bu, dina bahasa Arab mah teu kedah kikituan. Nganggo naon ieu? Tah nganggo ina teh sebagai penegas supaya urang teh beuki yakin. Ibu abi manyaan ningali pisan teu nginjem ceuli batur, teu nginjem panon batur, ninggal ku nyalira. Aduh makan maneh teh dipoto cekrek-cekrek tah tinggal tuh. Ieu teh abi nu motona teh abi ieu teh. Demikian ka kitu yang dipercaya. Tah Bu, dalam bahasa Arab menggunakan apa Bu? Inna, ciga yakinna jalmi-jalmi nu togo bakal asup ka nu neraka. Lihat Bu dalam ayat yang sebelumnya, inna jahannama kanat mir soda. Tah Bu, nganggo naon di dieu na Bu? Keur nerangkeun ahli neraka nganggo inna, keur nerangkeun ahli surga ge nganggo naon? Sami-sami nganggo inna sebagai penegas, sebagai penguat. Dina bahasa Arab lamun nganggo inna, bobot bicaranya sama dengan 2 kali berbicara. Ibu, si bapak teh, bapak, ka ibu teh nyarios, Bu, abi teresep ka ibu. Waduh, nya, tah, ibu, saking ibu teh, bohong bapak mah. Ih leres, abi teresep ka ibu 2 kali Bu, piraku ragu-ragu kene. Nah, ketika menggunakan inna, maka bahasa inna itu sama bobotnya dengan 2 kali bicara. Inna anzalnahu fi lailatil, tah sami sareng nyarios anjalnahu fi lailatul qadri, anjalnahu fi lailatil, sami sareng 2 kali nyarios. Cukup supados teu 2 kali nyarios nganggo naon? Tah yakin jalmi nu iman mah beuki kuat di dieu teh. Keur ahli neraka, keur jalmi anu togo, kamari tos dibahasnya Bu. Togo teh naon Bu? Melampaui batas. Ari togo teh ciga toge. Kamari anu atas teh ya geuningan. Togo teh ciga toge tinggal. Toge lempeng bingkeng. Dilempengkeun kau tong kapotong atuh Bu, bingkeng deui, lempengkeun, bingkeng deui, paksakeun. Tah Bu, si togo teh ciga. Tah Bu, contoh togo teh saha? Fir'aun. Tah ku Allah disiapkeun jahanam teh keur saha? Litogina, bagi orang-orang yang togo, bagi orang-orang yang melampaui batas. Tah hati-hati Bu. Dina diri orang semua manusia memiliki potensi seperti Fir'aun. Bisi jadi Fir'aun milenial. Ih bukan deh nya. Bapak nalika di bumi jomlak cangkeng we. Tapi bapak ke kantor ngulapes cangkeng kieu. Nah karyawan di kantor mah. Tapi begitu ke rumah waduh, kieu we melak cangkeng. Bapak ke kantor, ibu ayeuna mah melak cangkeng. Nya, ibu ke pasar, si cikal ke adina, oh
Oh, pepeta. Tah Firaun teh gitu Bu. Nah, sabab nganggap jalma teh sadayana dihandapeunana. Matak ngaku ana robukumul a'la, kuring pangeran nu pangluhurna mah. Nalika jalmi nganggap nu batur sahandapeun sadayana pasti asa luhur. Tah mata kedah aya nu dianggap pangluhurna. Teu aya nu pangluhurna kajaba Allah. Matak lamun jalmi sadar dirina rendah, Allah lebih tinggi, tah sifat ieu moal muncul Bu. Gitu. Tah ku Allah disiapkeun jahanam teh kanggo saha? Nah, Allah siapkan jahanam ini untuk orang-orang yang melampaui batas. Kanggo jalmi-jalmi anu ciga toge. Kanggo jalmi-jalmi anu melampaui batas. Satu nih, menggunakan apa Bu? Inna. Tah eta tiasa di nu halaman 2 Bu ditinggal. Sok. Tah Bu, Saur Muhammad Thohir tuh. Ada Bu? 100 angkat 3. Nah, Saur Muhammad Thohir tinggal we terjemahna. Dibuka dengan kata inna yang artinya sungguh sebagai petunjuk atas pentingnya berita tersebut agar tidak ada seorang pun yang meragukannya. Cing yararakin jalmi nu taqwa teh pasti kengeng mafaja, pasti mendapat kemenangan, pasti mendapat keuntungan, pasti di akhirat menjadi as-suada, menjadi orang yang selamat. Setiap orang tidak ada yang menginginkan celaka. Taros Bu, saha nu hoyong cilaka? Moal aya. Semua orang menginginkan selamat. Boroning urang nu badag yang sudah berfungsi akalnya. Orok wae, bayi saja yang ada dalam kandungan, dalam buayan, ya Bu, nu masih digendong hoyong salamet. Naon buktina hoyong salamet? Lamun lapar nangis, lamun ngompol nangis, hoyong salamet manehna teh. Teu nyaman nangis, panas sakedik nangis. Hartina jalmi mah hoyong salamet saha oge. Sudah menjadi insting manusia, manusia mah hoyong salamet. Moal aya nu hoyong cilaka, aya jalmi nu hoyong kana neraka. Aya teu Bu? Tah saur Rasul mah aya. Wian deui, aya Bu jalmi nu hoyong lebet kana neraka? Tah Bu, saur Rasulullah cenah ya Bu, bahwa seluruh umatku akan masuk ke surga. Wian deui, seluruh umatku akan masuk ke surga ila man aba, kajaba jalmi nu alimun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lompat ke masjid salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jong-jong itu pangaruh. Ila man aba, kajaba anu alimun. Saum Ramadan, urang mah saum sabulan fullnya, batur sahur, ngilu sahur. Tiberang ila man aba. Ya Bu, da gampil atuh saleresna mah. Di bumi teu aya sasaha, tuangeun nu saha nu urang nya halal teu Bu? Halal, cai halal teu? Halal milik kita. Ada orang tidak? Tidak ada, tidak ada yang melihat di bumi nyalira. Kira-kira Bu bade buka moal. Taros we bade moal ka surga teh kitu. Nya Bu, tah cek Rasulullah teh semua umatku akan masuk surga ila man aba. Buka weh ku ibu teh, jol eut weh, moal eta teh. Man aba kalebat orang yang tidak mau masuk ke surga gitu. Tah Bu tinggal ya. Pendahuluan kita lihat Bu. Setelah penjelasan tentang kondisi para pendusta, sampailah pada penjelasan hal-hal yang akan dialami orang-orang yang bertakwa. Halaman 1 lagi lihat Bu, pendahuluan. Mereka akan mendapatkan pahala yang agung dalam surga, yakni rahmat dan kenikmatan yang agung, karunia dari Allah yang memiliki langit dan bumi. Tah Bu gaya bahasa Quran, saatos nerangkeun ahli neraka, nerangkeun ahli tah gaya bahasa Quran. Contoh dalam Quran ini disebutnya nanti disebutnya teh muqabalah. Apa Bu? Muqabalah. Muqabalah teh berlawanan. Itunya Bu. Contoh di Quran surat Al-Lail. Apal meureun Bu surat Al-Lail mah nya insyaallah katambul. Fa amma man a'ta
Ayo tubuh enggal, bantosan Nabi hilap deh ya. Fa'amaman a'to wattaqo. Teras fa'amaman a'to wattaqo wasoddaqo bil husna pasanu yassiruhu lil yusra wa amma man bakhila. Nah, lihat Bu, kesini dulu. 1 a'to, 2 apa Bu? Ittaqo, 3 apa? Soddaqo. Cing saha jalminu a'to teh maparin, masihan inna a'toinaka kal kausar. Sungguh kami yang telah memberikan kepadamu nikmat yang banyak. A'to teh maparin, masihan. Kedua, bukan hanya memberi. Kedua apa Bu? Ittaqo bertakwa. Ketiga, wasodaqo bil husna, membenarkan adanya pahala surga. Maka oleh Allah, siapa yang memberi, siapa yang bertakwa, siapa yang membenarkan adanya pahala surga, maka kata Allah akan dimudahkan jalannya menuju surga. Digampilkan karena pi surga eunana. 3 1 a'to, 2 ittaqo, ketiga soddaqo. Sabalikna Bu, ku Allah aya jalmi nu digampilkeun kana pinarakaeun, hese kana pisurgaeun. Saha ayat salajengna ayat ke-7 8 salapan. Pak wa amma apa Bu? Wa amaman bakhila wastagna. Teras wa kadzdzaba bil husna. Pasanu yassiruhu lil tahbunya lil usra. Dan bagi orang yang bakhil, hiji tinggal Bu, a'to lawana naon? Bakhil. Jalmi nu berehan lawana nu koret. Merege hese buntut pamang Bu lah keheula tuh dah. Nya Bu, nu ieu mah bro-broan, nu ieu mah bre-brean. Oh, nu ieu mah terus kumaha mun kieu Bu nya? Baji bade ngiringan moal. Nah, kanggo naon cenah? Itu 17 Agustusan aya dangdut. Aya pesta minum bir dan lain sebagainya. Oh, pokoknya segala kemaksiatan aya. Kurang teh bro. A'to sanes Bu. Paji bade ngiringan moal kanggo naon? Ieu masjid balocor bade Ramadan mah komo. Ieu rareskeun ya mejongjon tumaninah ibadah. Mau kipas mengke nuju tarawih teh jongjon nundutanana. Ya Bu, tah supados genah lah masjid teh merenah. Urang cet meh rada seger gitunya, meh rada ngeunaheun mikna nu sae. Tong pas waladdo jol sep eueuh. Makmum bingung atuh dek ngaminkeun oge, da pas waladon atuh aya waladdo. Di dieu nama aya imam teh waladolin gitu. Ngan pas pelebah dia speaker set teu aya ka pengker, teu ka kuping barudak gandeng urang gentos. Teu aya kanggo eta mah. Tah Bu, bakhil teh. Tah Bu, makanya nanti yang disebut a'to teh dina kahadean. Jangan dikira dinu kemaksiatan itu adalah sebuah kedermawanan. Nu kitu mah disebutna teh nyaeta naon Bu? Melampaui batas teh? Ya. Mubazir. Nah, nya Bu. Nah, nya kalebet togo perbuatan yang melampaui batas. Jadi nu disebut a'to bro-broan masihan teh aya dinu kataatan. Ari dinu maksiat mah sanes disebutna a'to. Nu kitu mah disebutna perbuatan yang mubazir, perbuatan yang melampaui batas. Lihat Bu, berlawanan teu? Berlawanan. Nu ieu mah ittaqo, nu ieu istagna, ngarasa cukup, ngarasa beungar nepi ka batur ngawani ngahina. Yang ketiga, ieu mah sodaqo, membenarkan adanya surga. Ieu mah wa kadzdzaba, mendustakan adanya surga. Berlawanan teh Bu?
berlawanan. Ieu mah nerangkeun ahli surga bakal digampalkeun kana pisurgaeun. Ieu mah nerangkeun ahli neraka bakal digampilkeun kanu pinarakaeun. Ieu berlawanan, maka disebutnya ini adalah muqabalah. Tah Bu, gaya bahasa Quran teh kitu. Saatosna nerangkeun ahli surga, nerangkeun ahli naon? Ku Allah ditunjukkeun dua nana, wahadainahun najdain. Mangga bade milih nu mana? Bade ciga Firaun, bade ciga Nabi Musa. Bade jadi Abu Lahab, bade jadi Rasulullah. Bade janten sahabat yang mendukung. Silahkan, dua-duanya oleh Allah sudah ditunjukkan. Lamun rek jadi Firaun tong kagok Bu. Sok saingan dina kemaksiatan masaha Firaun tong pamang rek jadi jalmi jahat mah cing ngaleuwihan saha Firaun. Mun bade janten jalmi nu soleh tong pamang ikuti siapa? Nabi Muhammad. Jadi dina Islam mah cing jelas Bu. Tong kagok komo ngagokan. Jangan tanggung mun bade janten jalmi nu soleh bek sakalian janten jalmi anu soleh, menjadikan Rasulullah sebagai uswah hasanah. Kalau mau jadi orang yang toleh tong pameng dibu tong kagok jadi tah cing jadi ciga saha saingan Firaun tong pameng Abu Jahal atuh minimalna no. Tah Bu nih oleh Allah dua-duanya sudah ditunjukkan. Tah ieu ge sami Bu, ayeuna posisi urang nuju aya di dieu bade nerangkeun as-suada. Ari urang kalebet teh ka dieu ye jalmi-jalmi anu berbahagia, orang-orang yang selamat dan lain sebagainya. Nanti kita lihat keterangan-keterangannya. Tah Bu, lajeng ya. Saur Ahasan. Beliau mengatakan ibroh teh naon Bu? Pelajaran. Beliau mengambil pelajaran yang didapat dari ayat-ayat di atas. Nyaeta ayat 3 hiji dugi ka 3 genep. Innalil muttaqina mafaza hadaiko wa anaba terus sampai dugi ka 3 genep. Saur anjeuna hari kiamat itu satu hari yang tentu datangnya Bu. Kiamat teh pasti datang. Manusia pasti meninggal. Manusia pasti teu ngantunkeun. Pasti setiap orang pasti akan meninggal. Kenapa? Kata Allah kullu nafsin za'iqatul maut. Sadayana nu bernyawa akan merasakan mati. Sok sanaos jalmi teh nya Bu ngadamel benteng anu kacida jangkung luhur kokoh nya kokoh tak tertandingi sampaikeun ka anti senjata dan lain sebagainya ciga nu ayeuna keur perang di mana Bu? Di Ukraina nya sareng Rusia nya bikin benteng yang begitu tinggi. Naon sieun maot bisi malaikat datang ari luhur mah moal apaleun meureun. Ngadamel peti nya Bu, oh ditutupan kiri kanan tutupan weh maot teh eungapeun. Tong ka laut bisi aya naon? Bisi aya tsunami nya. Tong ka gunung bisi aya gempa. Tong naik kapal bisi ragrag. Tong naik bus bisi tabrakan cicing di bumi. Aya gempa katinggang genteng letuk. Ya Bu, kalau sudah datang, kalau sudah ajalnya pasti akan mati. Walaupun ada pada benteng yang tinggi. Saur Allah mah walau kuntum fi barajim musyayyadah. Walaupun ada pada benteng yang kokoh, walaupun ada pada benteng yang begitu tinggi, ibunya tuang ieu sieun nya tuang ieu bisi jadi, tuang itu bisi karaos. Wah, segala rupa ibu teh berpantrang. Nepikeun ka teu tiasa tuangna naon? Maot weh, kalaparan. Teu tiasa tuang itu teu tiasa tuang ieu nya Bu. Tah, walaupun manusia itu steril dari berbagai macam virus, ka pasar nganggo ka dieu Bu, jas hujan teh geuningan. Nya naon eta teh namina teh hazmat Bu. Anu pelindung dari virus teh geuningnya da sieun nuju musim naon? Oh, ka dieu wah lengkap atuh helm ka dieu 3. Pameng seret talian. Kadieu teu aya nu bocor, bisi aya virus nu lebet nya Bu. Sekalipun manusia itu steril dari virus, ada pada benteng yang tinggi, tuangeun dijaga, tos waktosna ngantunkeun kumaha Bu? Ngantunkeun we, saur Allah ge cenah. Kul
innal mauta allati tafiruna, katakanlah olehmu Muhammad, sesungguhnya kematian yang selalu kita lari dari kematian itu, besok orang sieun wae nyebut dengan kematian. Saur Allah, kata Allah, maka kematian itulah fa innahu mulakikum, maka kematian itulah yang akan mendatangi kita. Lain orang nu nyampeurkeun maut, tapi kematianlah yang akan mendatangi kita. Matak orang teu kudu sieun maut, teu kudu midamal perbuatan yang bisa menyebabkan kematian. Biasa we Bu ngageuleuyeung nya. Nah makanya, Bu kembali lagi ke sini Bu. Hari kiamat itu satu hari yang tentu datangnya, pasti datangnya. Manusia pasti akan mati gitu Bu ya. Hari kiamat itu satu hari yang amat dahsyat. Bu sangat menakutkan, sangat mengerikan. Ninggal eta beritanya Bu, perang Ukraina versus Rusia. Punya gempur itu beledug, gempur ieu beledug. Serang dengan rudal, serang dengan senjata. Silih serang situ, ninggal nage mengerikan, ninggal nage menakutkan. Pikasieun nya Bu. Boro-boro tiasa nunutan di nu ngaos cigana eta di Rusia, di Ukraina. Cigana teh tekaur nunutan beledug cenghar deui. Paji nyiapkeun nu tiasa bebeledugan. Tuh kaur pada nunutan goleang ka ditu beledug cenghar bolotot. Aya naon yeuh. Cigana teh nya Bu, urang mah biasa bengek. Eta teh nembe perang ngan saukur dua negara. Kabayang lamun kiamat ciga kumaha, semua gunung meletus lautan, terjadi tsunami dan lain sebagainya, langit terbelah. Bu tos dia sangat menakutkan, sangat mengerikan sekali. Urang ninggal tsunami sekian skala Richter ge, tos pikasieun nya di Jepang, di Aceh kita pernah mengalami sendiri, sangat menakutkan. Bahkan saya dengar pernah terjadi ada gempanya Bu, si emak nuju di WC nya eta lulumpatan keluar. Ari ibu ayeuna seuri teh, ari harita boro-boro hoyong gumujeng, nu aya oge naon? Sieun we tanya. Sadar teh tos jararongjon, tos araraman, tos tara renang nya. Ari kitu keur di zamannya luncat we da sieun manehna ge meureun. Kaluar teh luncat tuh kalau ya. Tos di luar tos jongjon batur ge mimitina mah teu sadar teh. Dah masing-masing yang nyalamatkan diri teh ya. Nah ya Bu, maka kata Hasan, kiamat itu sesuatu yang pasti terjadi, kemudian sangat menakutkan, sangat mengerikan, dahsyat pisan. Apalagi Indonesia Bu, disebut nage ring naon Bu, cincin terbanyak gunung api yang aktif itu adalah di Indonesia. Urang teh pangseueurna Bu, sa dunia Bu. Titik terbanyak gunung berapi itu ada di mana? Ada di Indonesia. Disebutna teh ring fire Bu. Ya, disebutna teh eta lah. Tinggal deui ke dina berita. Itu terbanyak di kita itu di Indonesia. Gunung berapi. Kamari nembe kunaon Bu? Krakatau. Kabeh teh anu meletus teh erupsi nya gunung berapi. Tos pikasieun nanya tatangkalan eta nu bade panen, gagal panen. Nu ti jero kalaluar. Domba di arah bringkun dan lain sebagainya. Manehna mah poho kitu we. Sangat-sangat menakutkan, sangat-sangat mengerikan. Eta teh nemesa gunung. Komo lamun sa Indonesia sadayana araktif cing balaledug. Tos moal tiasa nyalametkeun ka mana urang teh nya. Maka kata Hasan, tuh nyabu bagi si kafir harap-harap dirinya jadi tanah. Kernu kafir mah ya Allah, daripada kieu-kieu teuing menyeri disiksa di neraka, teu aya ujungna. Nyabu tidak ada matinya. La yamutu fiha wala yahya, saumur-umur saeneng-eneng disiksa. Selamanya sakaratul maut diganggayong. Hirup teu pantas disebut hirup dan disiksa itu selamanya. Disebut mati juga tidak Bu, pang nyeri-nyeri nya. Mun kitu mah gletuk we maot puguh apanan. Ari ieu mah maot tidak, hidup
Tidak, disebut hidup. Da teu karasa hirupna atuh disiksa tiap hari di neraka. Setiap kali kulitnya hancur, gosong, dina bahasa Quran nage badalnahum juludan goiroha. Kami ganti dengan kulit yang baru, nya gosong hancur gentos deui, gosong hancur gentos deui. Mesina di dunia kapangaosan hinyai wih make up deui, kinclong deui, yon. Glowing deui, nya Bu. Ibu glowing, Bapak pusing. Gampil dunia ari di akhirat bujeng-bujeng hoyong glowing nu aya oge ngagulawing. Ripuh nu aya oge nya setiap hari terus mengalami, bahkan tiada hari bertambah hari kecuali bertambah semakin berat siksaan itu. Fazuku falan nazidakum illa adzaba, kata Allah. Tambah hari teh lain tambah ringan, justru tambah berat. Fasilitas ahli neraka illa hamiman wa gosako. Siapkeun cai tapi cai nu kacida ngagolak. Siapkeun cai tapi cai nana. Bandingkan dengan ahli surga, Bu. Ahli surga ma innalil muttaqina mafaza. Naon mapajana teh? Hadaiko wa a'naba. Allah siapkeun kebun-kebun, Allah siapkeun pohon anggur, bahkan Allah siapkan wa kawaiba atsroba. Allah siapkan pasangan. Asal nama dininya teh Bu, gadis-gadis yang sebaya. Bahkan ada yang menafsirkan gadis-gadis yang montok, cenah bahasa nantinya. Wa kawaiba atsroba, gadis-gadis yang sebaya. Moal kemah di ditu, moal naon? Moal aya 7 hiji, sadayana hiji 7. Pan aya geningan ka Rasulullah nya. Kan cek Rasulullah teh di surga mah sadayana sebaya eta si emak nyegruk. Naon kasinggung, kasindir. Pan di surga teh sadayana ararano ngarora, ari emak geus kolot sagala karasa, ubaran ieu nyeri itu, ieu cager naik ka luhur tos teu para rugu nya. Ari di surga engke di akhirat nu lebet surga teh bakal sadayana ngora. Ari begitu mah berarti emak lebet ka mana? Tah kitu Bu, matak naroskeun. Pan di surga teh sadayana muda cenah nya, gitu. Sadayana sebaya atroba gitu, semuanya sama. Tidak ada yang tua. Kumaha tung ke nasib emak cenah di akhirat? Yeuh mah ke di akhirat mah sadayana kembali muda, kembali seumuran. Atuh da kabayang Bu, surga anu kacida endahna, curcor cai, taman begitu indah, ari penghunina ibu mah ni didohirkeun. Disesuaikeun ku Allah ge, disiapkeun nya Bu. Bagi ahli surga mah nanti kulitnya kembali muda, punya kembali muda, usianya sama, tingginya sama Bu, kembali muda, tidak akan sakit. Organ-organa nu baru mah nu ayeuna, ai nganggo nu ayeuna mah atuh apaan sidik. Maca oge di kieu-kieu we haban naon ieu teh eta HP di kitu-kitu we. Ayeuna teh sagala nu karaos moal Bu, engke teh soca enggal deui cepil, enggal deui sareng pangdanguna moal. Teu geunah cenah emak teh naon disebut budag cenah. Kusaha mah? Kusaha disebut budak teh? Teu geunah disebut budak moal ke mah. Sadayana enggal deui. Semua baru lagi ya Bu, dan tidak akan pernah mengalami sakit. Moal aya kariweuh, moal aya kasusah, kariweuh kasusah mangan saukur di dunia. Sebatas hanya di dunia saja punya. Aya na karaos soca, cepil dan lain sebagainya. Itu hanya di dunia, di akhirat mah moal aya. Dan yang pasti kita tidak akan pernah mengalami mati lagi. Moal ngalaman mati deui, bakal hidup salamina. Bukan hanya fisik kita yang baru lagi ya Bu. Sanes ngan saukur glowing nya, disebut glowing non cantik dari luar, inner beauty. Lamun cantik dari dalam inner beauty cantik dari dalam. Lamun cantik dari luar outdoor beauty.
Outer beauty cenah. Oh, Bung kemah sami sadayananya gareulis kararenceng naonna. Kulitna wios teu kedah meser naon eta teh buning Bu salep anu 10 tahun lebih. Teu kedah kemah di akhirat teu kedah kikituan Bu. Tos sadayana muda nya. Pon pameng kedahna mah tong 10 tahun lebih muda. 20 tahun lebih muda. Nepikeun ka si bapa eta reuwas lebat ka bumi. Ari neng ti palimana? Emak ieu teh. Sing orang tos disalapan ka dieu nya 20 tahun lebih muda. Si bapa kalinglap. Disebut nage neng palimana? Emak teu percaya eta keukeuh. Nah, nya Bu, inilah fasilitas ahli surga ku Allah disiapkeun fisikna baru nya Bu, tidak akan mengalami kesusahan, tidak akan mengalami kepayahan, moal aya kasusah, moal aya kariweuh, eta mah ngan saukur di dunia kariweuh mah ya Bu. Tidak akan mengalami mati, ku Allah disiapkeun temenna ya Bu, teman yang sebaya, bukan hanya teman yang sebaya, bahkan Allah siapkan para pelayan-pelayan yang masih muda. Apapun yang diinginkan oleh ahli surga pasti dilayani. Tah Bu, silahkan nanti baca saja bagaimana secara lengkap terkait dengan fasilitas surga. Yang pasti bagi orang-orang yang bertakwa akan mendapatkan hadaiqa wa anaba, kebun-kebun sebagai simbol itu kenikmatan harta duniawi. Allah siapkan juga wakawaiba atsroba bagi orang-orang yang bertakwa itu teman yang sebaya ya Bu, walaupun secara terjemah nama gadis-gadis kumaha atuh lamun ibu cenah ngengengkeun saha sami Bung ke oge pasangan anak aya gitu ya. Jadi jangan diartikan oh ieu mah berarti ayat kanggo si bapa naon apa di dinya teh ge wakawaiba atsroba. Ari wakawaiba atsroba teh gadis-gadis yang sebaya ibu mah kitu we cicing we kiceup moal Bung ke dipasangkeun sami. Wakasan dihakonya kiceup aya laleur ngalewat. Ibu mah terus jam sabaraha Bro? Oh geuning jam 5 langkungnya. Bulah silakan dibaca saja. Ini beres surat apa Bu? Surat An-Naba. Inilah kondisi yang akan dialami oleh ahli surga. Lamun kayak diurang di akhirat teu ngalaman ciga kieu nauzubillahi min dalik. Ieu teh kanggo jalmi-jalmi nu tarakwa Bu, bakal ngalaman ciga kieu teh. Mudah-mudahan kita digolongkan menjadi orang-orang yang bertakwa. Jangan sampai menyesal seperti orang-orang yang kafir ingin menjadi tanah. Ya laitani kuntu turoba. Ya Allah, kieu-kieu teh mah mending jadi taneuh we. Nauzubillahi min dalik. Ya Bu, mudah-mudahan kita digolongkan menjadi orang-orang yang bahagia, orang-orang yang mendapatkan keuntungan. Gampil syarat nama cing janten jalmi anu takwa. Sakitu Bu nya. Aya pertarasan Bu? Daya? Pamit aya mah cekap. Insyaallah lajengkeun deui Rebo Payun. Masih aya sakali deui nya Bu. Margi sasi payun tos lebet Ramadan. Ayeuna teh kaping sabaraha Bu? Kaping 2. Engke Ramadan? Engke saum? Kaping sabaraha Bu? Kaping 3, kaping 2. Ayeuna 2. Engke Ramadan kaping 2. Persib 2-0. Aya kaitanna kitu sagala 2 ya teh. Atau aya kaitanana eta mah Bu. Sok dihubung-hubungkeun we. Nah, nanti Bu terakhir ya. Seharusnya kita masuk ke surat An-Najiat, tapi nanti disimpan dulu surat An-Najiat kewe kanggo Sawal lahnya. Kema edisi khusus terkait dengan ahli saum. Ku Allah bakal disiapkeun kanggo ahli saum pintu khusus namina pintu Ar-Rayyan. Lamun aya jalmi ditolak ku eta pintu berarti lain ahli saum kitu we gampil lah. Nya, saha ahli saum teh kayak urang tinggal. Nah, urang kalebet ahli saum, padahal urang teh tos sabaraha kali ngalami saumnya Bu. Nah, apakah kita termasuk ahli saum sehingga kita menjadi orang yang layak untuk masuk ke pintu
Arroyan namina teh. Ingat putih ayeuna bising kaya tulisan Arroyan langsung kadinya lebet. Sakitulah punya. Insyaallah dilajengkeun deui Rebo Payun, mudah-mudahan tiasa tepang deui dina kondisi sehat wal afiat. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.